lembur letih cicing saurang indung miskin jeung anak awewe gelis karana Darmi marehna hirup basajan tapi henteu anakna sakagelis rarayana. Darmi anjing kurang ka pasar, ulah mohon nulungan indung mau barang-barangna. Isin atuh Bu, ningali abdi anak miskin. Isukna marehna indit ka pasar Darmi leumpang di hareup sedangkeun indungna mawa barang berat. Oh, eta manang tempat di abdi doa. Kenapa gitu? Tenggelat gitu. Lah ada paus mana? Mulang ti pasar Darmi patepang deui jeung babaturanna. Oh, Darmi, paling cari urus ni. Anggap aja nambah kebalan, bantu apa? Ya Allah, hampunnya anak aku. Rasa teu sanggup nahan kesedihanna indung ngadu ka Gusti. Ya Gusti, mu anak abdi, kengapu aki munaka, ika, hukum abdi ini. Langit mendung, kilat ngagaruh, awak Darmi mimiti karasa kaku. Kayak awak abdi jadi batu. Si Darmi berubah jadi batu. Mali nangis, ngelira cemata ngalir ke batu. Anu ayeuna nyakup eta asal usul ngaranna batu menangis. Upami, heula anjing kemak masuk, ieu mah jadian. Tapikeun ayeuna batu eta siga-siga masih nangis pangaling pikeun urang sadayana supaya nyaah ka kolot.